Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, wilujeng sumping. Aduh, alhamdulillah ayeuna parantos dinten mingguan deui. Seperti biasa kita gerebek anu hajat guys tuh. Oh, tos seueur kudanya. Ayeuna teh nuju di Padarangkung deui wae. Ke urang tataros heula nya. Ngaturkeun nuhun kanu parantos subscribe, like, share, ngaturkeun nuhun. Tuh. Halo Teteh. Halo Mak Teteh. Tuh. Guys. Alhamdulillah udah nama masih kene balata. Tuh. Udah di. Halo Teteh AA. Tapi nu hajatna di mananya? Iya gini kan. Pakan tuh udah mah. Alhamdulillah. Tuh, aduh, gitu. Paket tuh. Nah, kumaha paket tuh geuningan tos pang payuna. Mohon da ieu beberes di Cibulu kado ongkoh ieu teh aya sapali. Oh, alhamdulillahnya. Mohon ai keur aya aja. Nah, moga sing murudul jobna. Amin. Amin. Kata-kata hari ini. Well. Well. Mana anu hajatna teh? Oh. Ya, siap. Tuh. Yes. Punten. Punten. Ah, ai Bapak Ketu ieu pensiun muda Pak paling mana? Ieu. Oh, nepangkeun abi Deni. Ya, siap. Sok kaleresan tuh, guys. Kaleresan abdi teh. Tuh, tuh sareng ah itu tuh. Oh, tuh. Ya. Nya dua-duanana. Iya. Rerencangan. Sareng abi teh sok ngiring sareng Mang Jo dua putra. Iya. Diajak ka dieu. Wios mana? Alhamdulillah. Hatur nuhun. Tansun muda. Ah. Oh, si tuang lah. Iya, siap, siap pasti ngantri mah pasti. Ih, ka dieu lah nya. Ya, Pak. Tuh, siap. Tuh, ah. Tuh, guys. Taruhan guys tuh, ay. Tuh, ay. Mama lah, mama. Iya, kata-kata hari ini. Bingung, bingung. Bingung ya. Itu ya. Ya itu aja deui. Apa? Ayo. Udah deui. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tuh, sareng senior. Well, pokokna mah. Payun sareng rombongan Parakan Muncang nya. Ayeuna rombongan Tensun, tong hilap subscribe channel teh Deni Manu, Deni Manohara Official. Oh, Deni Manohara Official. Iya. Tong hilap subscribe dan komen. Iya. Well. Well, hatur nuhun. Aduh. Punten lah. Ayo, ayo, tuan. Ah, iya iya, Bapak Satpam teh. Eh, Satpam. Linmas. Bapak Linmas. Bapak Linmas tuh, guys. Iya, lah. Ya teh, akan apa ya? Akan lancar, iya, iya. Tertib di jalan kalau Amin, ada amin. Bapak Linmas. Iya. Menyakitkan bagus. Ya, bagus, bagus. Mana Bapak hajatnya? Di dalam. Jang, kemana nya? Ayo guys, guys, Ya. bener lah, bener lah, bener lah. Waduh, geningan. Anu di kita ge tangtara geningan. Rizky Alfarizki. Ibu Sinen review. Ah, punten, punten, punten. Lagi makan. Mana? Iya, Ibu Sinen teh. Wah, Ibu Sinen lagi makan, guys. Guys, nah, Oh. Edo, guys. Sama karedok? Iya. Iya, tuh. Karedok. Iya. Kerupuk-kerupuknya ambil 5 aja, nggak apa-apa. Cedo sama Pak Iros. Oh. Aku nggak tahu ini mah. Aku nggak tahu. Udah beberapa kali penak ya? Iya. Iya. Nah, Ija. Iya. Tuh. Iya iya si si iya, si Agorowok teh iya iya. Nah, kamari atuh teu ka ditu. Ka mana? Terus Dilan jeung si Dilan. Oh nya, apaan kamari mah biasa damel. Punten, Bapak hajat apa mana? Bapak hajat keluar. Ayo. Tapi Ibu hajat. Ah, geningan kalau rasa Ibu hajat. Ibu hajat. Mana ieu teh? Oh iya, anu di kitan teh. Oh, Dede Rizky. Rizky Alfa Rizky. Alfajri. Alfajri. Aduh, didoakeun nya cing panjang badag geras. Panjang yuswana, badag milikna, geras kahuyungna. Nya sing cita-citana cing kahontal. Amin. Amin. Sareng teteh sai teh. Teh Azizah. Teh Hajijah. Oh, kamari ge aing ngevlog di dieu ayeuna tadi deui. Lokasina sami. Di ditu kamari nya. Nya di ditu di Teh Eva cenah. Teh Eva nya sareng Arif. Iya, ah ieu teh kampung naon? Kampung Padarang. Kampung Padarangkung, RT RT 3. RT 3, RW 17. RW 17 tuh, guys. Kudana sabaraha teh? 15. Kudana 15, guys. Matakan seueur. Grup teh di Tansun Muda. Hatur nuhun teh. Wios abdi ieu. Wios. Di YouTube-nya wios. Iya, wios nah. Kecek we. Denny Manuhara Official. Iya. Iya, tuh. Saya ayo lah Dede. Dadah dulu. Dadah. Tuh. Ayo dangdan mah tos mirip Gatot Kaca. Di kumisan. Nuhun teh. Tuh. Nah, ajat di Padarangkung RT seperti RT 3 teh kieu guys tuh. Iya yuk. Biasanya nu ageung ieu salirana sok ageung ngedukna. Oh, kieu guys. Heeh, baik. Yuk. Ka mana nih? Iya. Ngalas atuh. Tuh guys kieu suasana hajat di tuh geuningan ya. Itu budak alasan. Tah gitu. Iya. Tuh, antri antri antri. Ah iya. Si tukang ieu tukang ngalas. Mabel. Mobil. Tuh. Seueur guys. Tuh. Iya, hai. Ibu, ibu teh naonna? Wana. Mamahna. Oh, wah hajat. Oh, wah ti bapana. Punten A, punten A. Doa kanggo dede nu disunat. Cik ageng milik, saya rezekina, sehat salalasna. Amin. Atos? Atos. Ayo nenek hajat lah, ya sana. Iya, nenek hajat. Ayo nenek hajat. Iya, wene. Nenek hajat. Sareng nenek saya teh. Manung, doa kanggo dede nu disunat. Cing rezekina, cing sehat, cing dilancarkeun. Tos? Entos nuhun. Wana doana. Oh, murang kalinya alo adi gitu nya alo, alo iki mudah-mudahan sing sehat, sing janten murang kali nu soleh, sing rezekina, sing salamet dunia akhirat. Amin. Entos? Tah kitu ge. Kamu makan? Ajir. Kata-kata hari ini. Pemikiran naon ini Aja. Aduh, pohara ya. Si tukang ngeduk we sudah gitu guys. Atur nuhun pisan. Atur nuhun pisan. Kumaha cenah kudana engke atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.